Turta pamarentah Nu Bogawen ngungkulan jalanlan runtah anu ngagu gunung di sapanjang jalanan netih tilu kilometer eta runtah tehnyagogekanna Walungan Ciruh anu Perana di lelewak Clenyi Kabupaten Bandung Debogan kualat berat 2 Turta tregangkut 12 eta Runta Hanung berat Na Tekurangti 120 teh bakal di Beberes jero saming gunung bakal datang na kasadar masyarakat anu Tacan ngenan micin runtah Kawalungan Cekerung di Lelawwak Cilenyi Kabupaten ke Bandung Kellantarankenat Ga Citarrum harum sektor 2 Hiji Turkodam 3 Siliwangi serta pemerintah di eta tempat gasik Mujalan eta Runtah Anurena 120 ton Dinaprak prakarana eta kagiatan Tdi Wogan ku alat berat 2 Turta Damm Trek, 12 sangkan perprakprakkan gunjalan eta runtah sepanjang tilu kilometer tehrengse Jerosa Minggu Bakkali Paju. Kolonel Infanteri Yusef Surajat selaku komandan sektor 2 Hiji Citarum Harumnandesken eta perprakprakkan gunjalan runtah Tina Walungan mati T pengrupa proyyekti Balai Be besar wilayah Sungai atau BBws Cirum anu dipigawe kupi HK tilu. Laaran eta Walungan T Taayacayan masyarakat Sakarepna Maricenan Runtah. Yang lebih ironi lagi adalah sungai Cikaruh yang ada sampah ini adalah sungai yang tidak ada airnya. Karena 3 kilo di hulu sana, aliran sungai Cikeru itu dialih, dialihkan ke tempat lain. Sungai mati berarti? Ini sungai mati. Artinya selama sekian hari, sekian bulan dan sekian tahunnya, masyarakat yang banyak buang ke sini program Citarum Harum Ges 2 tahun di Paju. Ngaliwatan ketak anu disorang ku anggota TNI dipiharap masyarakat sadar karena pentingnya ngajaga lingkungan. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.